Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Puji anu janten panghiasati, hayu urang panjatkeun ka Allahu Rabbi anu parantos nyiptakeun pirang langit sarta bumi sareng bumi anu nyiptakeun jalmi nyaeta pamaget sareng istri hayu oge aki-aki sareng nini-nini. Mugi wargi ditebihkeun tina sifat iri dengki sarta darmaji, mugi oge ditebihkeun tina balai sarta mugi wargi-wargi dilebetkeun ka surgana Allahu Rabbi. Sholawat sareng salam hayu urang panjatkeun ka Kanjeng Nabi urang sadayana tegesna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teu hirap ka kulawargina, ka para sahabatna, ka para tabiin sareng tabiatna, mugi dugi ka urang salaku umatna amin ya rabbal alamin. Bapak pembimbing muhadharah nu simkuring pika hormat, tatihna simkuring di dieu bade ngadugikeun ilmu sakedik tentang awal tahun baru Islam. Bulan Muharram mangarupikeun bulan anu istimewa. Sabab janten awal tahun ti panganggalan Hijriah. Kusabab eta teu aneh upami bulan Muharram ngagaduhan seueur kaistimewaan. Allah berfirman, sesungguhnya jumlah bulan menurut Allah ialah 12 bulan. Sebagaimana ketetapan Allah diciptakan langit dan bumi. Di antaranya ada 4 bulan. Itulah ketetapan agama yang lurus. Maka janganlah kamu menzalimi dirimu dalam bulan yang 4 itu. Al-Quran Surat At-Taubah ayat 36. Jumhur ulama ngadugikeun bahwa bulan Muharram marupikeun bulan anu pamulya-mulyana kadua sabada bulan Ramadan. Kusabab Allah ngabuka awal tahun ku bulan Muharram sareng ngajantenkeun akhir tahun ku bulan Zulhijjah. Sakitu anu kapihatur, punten anu kasuhun, undur mangkola wala tangtur mangkola. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukranillah, salatan wa salaman ala rasulillah, amma ba'du. Puji anu janten panghias ati, hayu urang panjatkeun ka Allahu Rabbi anu nyiptakeun langit sareng bumi, anu nyiptakeun jalmi-jalmi nyaeta pamaget sareng istri. Mugi para wargi ditebihkeun tina sifat iri dengki sarta darmaji, mugi oge para wargi dilebetkeun ka surgana Allahu Rabbi. Sholawat sareng salam hayu urang panjatkeun ka Kanjeng Nabi urang sadaya tegesna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka keluargana, ka para sahabatna, ka tabi'in sareng tabiatna, mugi dugi ka urang sadaya salaku umatna amin ya rabbal alamin. Bapak pembimbing muhadharohan nu kusimkuring dipika hormat, abdi bade ngajelaskeun sakedik tentang bulan Muharram. Bulan Muharram mangrupikeun bulan anu istimewa sabab janten bulan awal ti sistem penanggalan Hijriah. Kusabab eta teu aneh upami dina bulan ieu ngagaduhan seueur kaistimewaan. Allah berfirman, sesungguhnya jumlah bulan menurut Allah ialah 12 bulan. Sebagaimana ketetapan Allah pada waktu diciptakan langit dan bumi. Di antaranya ada 4 bulan haram. Itulah ketetapan agama yang lurus. Maka janganlah kamu menzalimi dirimu dalam bulan yang 4 itu. Surat At-Taubah ayat 36. Jumhur ulama ngadugikeun bahwa bulan Muharram mangrupikeun bulan
mangrupikeun bulan anu pangmulia-muliana kadua sabada bulan Ramadan. Sareng kusabab Allah ngebuka awal tahun ku bulan Muharram sareng ngajantenkeun akhir tahun ku bulan Zulhijjah. Dina nyambut tahun baru Islam kedahna urang janten pribadi anu lebih rajin dina hal ibadah sareng lebih sering ngabantosan ka sesama. Mugi kehadiran awal tahun baru Islam nyanak hidayah kanggo urang sadaya. Cekap sakieu nu tiasa kusim kuring didugikeun, hapunten bilih aya kalepatan sareng kakirangan. Ungdur maqala walatang dur maqala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala rasulillah, amma ba'du. Mugi anu janten panghias ati, hayu urang panjatkeun ka Allah Subhanahu wa taala anu parantos nyiptakeun pirang-pirang langit sareng bumi, anu parantos nyiptakeun jalmi-jalmi nyaeta pamageus sareng istri, aya oge aki-aki sareng nini-nini. Mugi wali-wali ditebihkeun tina sifat iri dengki sarta darmaji, mugi oge wali-wali dicakekeun kana surgana Allahu Rabbi. Salawat salam salam hayu urang panjatkeun ka Kanjeng Nabi urang sadaya, tegasna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahilak ka para keluargana, ka para sahabatna, sarta tabi'in sareng tabi'atna, mugi oge dugi ka urang sadaya salaku umatna. Bapak pembimbing muhadarohan anu kusim kuring hormat, dina waktos ieu simkuring bade ngajelaskeun sakadi tentang sasih Muharram. Hadirin rahimakumullah, sasih Muharram merupakan sasih anu istimewa. Sabab janten awal sasih disistem kana ngaran hijriah. Kusabab eta teu aneh lamun sasih ieu ngagaduhan seueur kaistimewaan. Allah Subhanahu wa taala berfirman, sesungguhnya jumlah bulan menurut Allah ialah 12 bulan. Sebagaimana ketetapan pada waktu diciptakan langit dan bumi, di antaranya 4 bulan yang haram. Itulah ketetapan agama yang lurus. Maka janganlah kamu menzalimi dirimu dalam bulan yang 4 itu. Quran Surat At-Taubah ayat 36. Jumhur ulama ngadugikeun bahwa sasih Muharram merupakan sasih anu pangmulia-muliana nomor kadua sabada sasih Ramadan. Dina sasih ieu sabab Allah Subhanahu wa taala ngabuka awal tahun ku sasih Muharram sareng ngajantenkeun akhir tahun ku sasih Zulhijjah. Dina nyambut dinten anu istimewa eta, kedahna urang kedah janten pribadi anu langkung rajin tina hal ibadah, anu langkung sering ngabantosan ka sasami. Mugi kehadiran awal tahun baru Islam nyandak hidayah kanggo urang sadaya. Mungsa itu anu tiasa kusim perinudukikeun. Hapunten deui lisan anu kalsuhun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa kafa, wassalatu wassalamu ala alihi wa mahtada, amma ba'du. Langkung tipayun hayu urang panjatkeun hadirat Allah anu maha ghafur anu nyiptakeun alam kubur. Mudah-mudahan wargi-wargi ditebihkeun tina sifat kubur sareng takabur, sareng mudah-mudahan urang ditebihkeun tina siksa kubur. Amin ya rabbal alamin. Teu hilap shalawat sareng salam mugia urang tercurahkeun ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, teu hilap ka kulawargina, ka para sahabatna, ka para tabiin tabiatna, sareng mudah-mudahan dugi ka urang sadayana salaku umatna. Amin ya rabbal alamin.
Bapak pemimpin muhadarahan nu kusing kuring dihipi hormat. Dina ieu waktos bade ngadungikeun ilmu sakedik dina rangka ngeling-ngeling kana kalahiran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin anu dimuliakeun ku Allah, sasih Rabiul Awal nyaeta sasih anu bersejarah dina kahirupan manusia. Dina tanggal 12 Rabiul Awal bulan Gajah saatos dilahirkeun saurang pamimpin umat Islam anu mangrupikeun rahmat kangge alam semesta. Beliau nyaeta Kanjeng Nabi urang sadayana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngalangkung ti anjeunna Allah masihan terang jalma-jalma ka jalan anu seueur cahaya keimanan sareng katakwaan ka Allah Ta'ala. Kusabab eta di bulan Rabiul Awal ieu hayu urang jantetkeun sapatos sarana media kangge ngumpulkeun kaum muslimin di mana di masjid, di majelis taklim sareng tempat-tempat anu sanesna. Tujuanna kangge naon? Tujuanna nyaeta kangge nanamkeun atanapi melak mupukan sareng nambihan cinta mahamba urang ka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah atos ngasejarahkeun urang nempatkeun ku cara sasarengan di antara kataatan urang ka anjeunna sareng ka rasulna. Sedangkeun Nabi sallallahu alaihi wasallam leuwih utami ti urang sadayana, di mana firman Allah di lebat surat Al-Ahzab ayat 6 nu hartosna Nabi leuwih utami kangge jalmi-jalmi mukminin ti diri aranjeunna nyalira. Sebab eta urang kedah enggal-enggal nganyatakeun loyal Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sareng mika cinta ngalangkungan ka anjeunna dibandingkeun mika cinta ka diri urang nyalira. Sakitu anu tiasa kusim kuring didugikeun. Hapunten bilih aya nu pondok nyogok panjang nyuigak langkung saur bahe carek. Hampunten anu kasuhun jambar hampura anu ditedak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli wa sallim ala Rasulullah Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain, amma ba'du. Pertama-tama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puji serta syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita nikmat iman dan Islam. Salawat serta salam tak lupa kita curah limpahkan kepada junjungan alam, yakni Habibana wa Nabiyana wa Rasulana wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak lupa kepada keluarganya, para sahabatnya, dan tabi'in tabi'atnya, dan semoga sampai kepada kita selaku umatnya. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak pembimbing muhadarahan yang saya hormati, hadirin yang dirahmati Allah, perkenankan saya pada kesempatan ini akan berceramah tentang menyambut kedatangan tahun Hijriah. Baiklah, waktu terus berputar dan bergeser. Seiring dengan berputarnya matahari dari hari ke hari, minggu dan bulan, tak terasa kita sampai pada suatu putaran bulan Muharram yang merupakan awal dari putaran bulan dalam kalender Hijriah. Hadirin wa hadirat rahimakumullah, masih ingatkah kita tentang sejarah ditetapkannya kalender Hijriah? Di era kepemimpinan Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, dalam sebuah riwayat yang kemudian sampai kepada kita, terjadilah satu peristiwa saat Khalifah Umar mengirim surat kepada Gubernur Basrah Abu Musa al-Ashri. Amirul Mu'minin Umar bin Khattab, datanglah utusan ini, kemudian menyampaikan klarifikasi dan penjelasan kepada Umar bin Khattab. Disampaikan oleh utusan ini, wahai Khalifah, atatna risalah maktubun fiha Sya'ban. Telah datang kepada kami surat yang tertera
di dalamnya bulan Sya'ban, tapi tidak pernah ditampilkan Sya'ban yang mana yang dikehendaki. Apakah Sya'ban yang akan datang atau Sya'ban kemarin yang mungkin terlewat saat surat ini datang? Kecerdasan Umar teruji di sini. Ketika menerima klarifikasi ini, Umar mengumpulkan para sahabat Nabi untuk mendiskusikan tentang penetapan kalender Islam. Terjadilah diskusi pola penamaan sekaligus penetapan kalender Islam dalam masa keislaman. Dan disitulah pertemuan ini yang kemudian menjadi acuan kalender Islam. Maka kemudian disepakatilah untuk menggunakan tahun Hijriah Rasulullah SAW sebagai awal tahun penanggalan Qamariyah pemerintahan Islam saat itu, dan digunakan untuk seluruh dunia Islam. Simbol perpindahan hijrah qalbu, hijrah sikap, amal, akhlak yang jelek menuju yang lebih baik. Sedangkan bulan yang dipakai awal urutannya adalah mulai bulan apa? Apakah diawali Ramadan atau Rabiul Awal atau Muharram? Usulan Utsman dipilih yaitu bulan Muharram sebagai bulan pertama karena awal tahun sebelum Islam datang dan karena sebelumnya terjadi peristiwa besar. Meskipun Muharram bukanlah bulan dilaksanakannya hijrah Muhammad, tetapi penetapan Muharram mewujudkan perubahan yang lebih baik. Hadirin wa hadirat yang dimuliakan Allah, lalu bekal apa yang akan kita bawa menuju kehidupan yang penuh dengan kebaikan tersebut? Dengan hartakah, pangkatkah yang kita banggakan, atau keturunan? Saya keturunan raja, bangsawan atau kiai? Ternyata bukan itu semua. Sebab Allah Maha Kaya, Maha Berkuasa, Maha Suci, tidak memandang yang lain dari hambanya kecuali takwa hambanya. Sebagaimana Allah ingatkan dalam firman-Nya, artinya sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kamu di sisi Allah adalah orang-orang yang paling bertakwa di antara kamu. Jelas bagi kita bekal bahwa yang harus dipersiapkan tiada lain hanyalah takwa. Takwa adalah sebaik-baik bekal dan persiapan. Allah berfirman dan menyampaikan dan mengingatkan kita semua dalam surat Al-Baqarah yang artinya berbekallah sebaik-baik, dan sesungguhnya sebaik-baik bekal adalah bertakwa. Dan bertakwalah kepadaku, hai orang-orang yang beriman. Quran surat Al-Baqarah. Apa yang akan didapatkan oleh orang yang bertakwa? 1. Barang siapa orang yang bertakwa kepada Allah, niscaya dia mendapatkan baginya jalan keluar dan memberinya rezeki dari arah yang tiada disangka-sangkanya. At-Tolaq ayat 23. 2. Itulah surga yang akan kami wariskan kepada hamba-hamba kami yang selalu bertakwa. Maryam ayat 63. Demikianlah kita sebagai hamba Allah sudah semestinya dalam menghadapi bulan Muharram ini dengan bertafakur. Sudah sejauh mana persiapan kita menghadapi kehidupan yang abadi tersebut, yang terkadang kita begitu bersemangat dan penuh antusias meraih kehidupan dunia yang fana ini. Semoga bermanfaat bagi kita semua. Maaf bila ada kesalahan. Bil taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala rasulillah, amma ba'du. Puji anu janten panghias ati, hayu urang panjatkeun ka Allah Rabbi anu nyiptakeun langit jeung bumi, anu nyiptakeun jalmi-jalmi nyaeta pamagat jeung istri. Mugi wargi-wargi ditebihkeun tina sifat iri, dengki serta darmaji. Sareng mugi ditebihkeun tina sifat balai, mugi oge wargi-wargi dilebetkeun ka surgana Allah Rabbi. Salawat sareng salam hayu urang panjatkeun ka Kanjeng Nabi urang sadayana, tegasna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teu hilap ka kulawargina, ka para sahabatna, para tabi'atna, sareng mugi-mugi ka urang sadaya selaku umatna. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Kepada pemimpin muhadarahan yang saya hormati, dinu kesempatan ieu abdi bade ngajelaskeun tentang
tujuan Maulid Nabi Muhammad SAW. Dina rangka memperingati Maulid Nabi Muhammad SAW, hadirin anu dimuliakeun ku Allah, bulan Rabiul Awal nyaeta bulan anu bersejarah dina kahirupan manusia. Kusabab dina tanggal 12 Rabiul Awal tahun gajah saatos dilahirkeun saurang pamimpin umat Islam. Anu mangrupikeun rahmat kangge alam semesta. Beliau nyaeta junjunan urang sadayana, junjunan Nabi Muhammad SAW. Ngalangkung ti anjeunna Allah masiantarang ka jalma-jalma ka jalan anu pinuh ku cahaya keimanan sareng katakwaan ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kusabab eta di bulan Rabiul Awal ieu hayu urang jantankeun sapertos sarana sareng media kangge ngumpulkeun kaum muslimin ka masjid majelis taklim sareng di tempat-tempat anu sanesna. Kangge bertujuan nyaeta kangge melak sareng ngupukana sareng nambihan rasa cinta atawa mahabbah urang ka Kanjeng Rasulullah SAW. Allah atos ngasejarahkeun sareng nempatkeun ku cara sasarangan di antara keimanan urang ka anjeunna sareng ka rasulna. Sedangkan Nabi SAW leuwih utami ti urang sadayana di mana firman Allah di lebat surat Al-Ahzab ayat 6 anu ngabunyi A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. An-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Anu hartosna Nabi eta leuwih utami kangge jalmi-jalmi mukminin ti diri aranjeunna nyalira. Kusabab eta urang kudu tereh-tereh nganyatakeun loyal ka Kanjeng Rasulullah SAW sareng mika cinta ngalangkungan kaageunganna cinta ka diri urang nyalira. Anjeunna anu masihan petunjuk ka urang yen kabenaran, samentawis urang sering cenderung ngiring ka hawa nafsu, sedengkeun hawa nafsu eta sering ngajak urang ka kejahatan. Sareng kukituna atos jantan kaharusan kangge urang kangge ngautamikeun kacintaan ka Allah sareng ka Rasulna di lebat hate leuwih ti saha atawa naon anu dicintai. Pamungkas mugia dina meali Maulid Nabi Muhammad SAW ieu tiasa ningkatkeun keimanan urang ka Allah sareng Rasulna, mika nyaah aranjeunna sareng mika mawa perubahan anu positif dina sagala bidang kahirupan. Amin. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Salawat serta salam marilah kita limpahsyurahkan kepada junjungan alam yakni Habibana wa Nabiyana wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak lupa kepada sahabatnya, kepada tabi'in dan tabi'atnya, dan semoga sampai kepada kita selaku umatnya. Amin ya rabbal alamin. Bapak pembimbing muhadrohan yang saya hormati, Nabi Muhammad SAW adalah Nabi terakhir yang memiliki banyak keistimewaan. Salah satunya diantaranya adalah akhlak beliau yang sangat mulia. Kemuliaan akhlak ini beliau ajarkan kepada para sahabat, keluarga daripada umat Islam di seluruh dunia. Kemuliaan akhlak beliau mendapat pujian dari Allah SWT dalam Al-Quran. Hal ini sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an, sesungguhnya engkau Muhammad berada di atas akhlak yang agung. Quran surat Al-Qalam ayat 4. Kemuliaan akhlak beliau nyata adanya. Dalam perjalanan dakwah, beliau mengalami banyak hinaan, cemoohan dan penolakan dari umatnya yang membangkang. Namun nyatanya beliau memaafkan mereka.
Melihat Nabi Muhammad SAW sering mendapatkan hinaan dan cemoohan dari kaumnya, malaikat Jibril menawarkan bantuan menghancurkan mereka hingga binasa. Namun dengan lemah lembut dan kesabaran, Nabi Muhammad SAW menolak tawaran Jibril itu. Beliau mengatakan mereka hanya umat yang belum tahu. Hal ini menunjukkan kemuliaan dan keluasan hati Nabi Muhammad SAW yang mulia, yang mudah memaafkan orang lain. Dari kisah ini kita bisa mengambil kesimpulan bahwa manusia itu jadi mulia bukan karena harta yang mereka miliki, bukan karena jabatan yang mereka miliki, bukan juga karena rupa cantik atau ganteng. Tetapi mereka mulia karena kemuliaan akhlak. Anak yang mulia ibaratkan mata uang yang laku di mana-mana. Walaupun kamu tak punya harta, tak punya jabatan, selama kamu beriman dan mempunyai akhlak mulia, kamu akan dihargai oleh orang yang ada di sekitarmu. Pembimbingnya, muhadarahan yang saya hormati, inilah yang bisa saya sampaikan tentang kemuliaan akhlak baginda Nabi Muhammad SAW. Semoga apa yang saya sampaikan ini bermanfaat, khususnya untuk saya pribadi dan umumnya untuk pendengar sekalian. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala rasulillah, amma ba'du. Hadirin anu dipihormat, anu insyaallah ku Allah dimuliakeun, puji miwah syukur urang sanggakeun ka Allah, oge rahmat miwah salam salamina dicurah tur dilimpah ka paduka Rasul Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teuilap ka keluargana, sahabatna, mudah-mudahan eta rahmatna dugi ka urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin anu dipihormat, dina kesempatan ieu simkuring bade ngaoskeun perkawis sedekah. Naon margina judulna kitu, sabab sedekah teh mangrupa ibadah anu urusana jeung papada urang jeung atawa jeung sasama. Sabab teu aya deui anu baris moal pegat salian tilu perkara di antawisna sodaqoh jariyah. Tapi seueurna kana sodaqoh teh berat pikirna ieu rezeki teh menang usaha sorangan, padahal rezeki teh pamasihan ti Allah. Sabagian rezeki eta aya hakna kangge anu miskin. Sakumaha sahur tong sieun teu kagantian sakumaha sahur Kanjeng Rasul anu diriwayatkeun ku Bukhari, anfiqu ya abna adam ma yunfiqu alaika, anu hartosna berinfaklah wahai anak Adam, maka anjeun bakal dibales. Hadis riwayat Bukhari. Sedekah anu pangentengna nyaeta nyarios anu halus. Tupan sedekah teh sanes harta wae. Nu matak urang kedah tiasa ngajaga lisan ulah nepi nganyarikeun batur. Mung sakitu ceramah ti abdi, mudah-mudahan jangan manfaat kangge sadayana. Kirang
Kirang langkungna nyuwunkeun dihapunten wabillahi taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Amma ba'd. Pertama-tama marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana telah memberikan kita beribu-ribu nikmat, salah satunya nikmat iman dan Islam. Salawat wa salam marilah kita limpah curahkan kepada junjungan alam yakni habibana wa nabiyana wa rasulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak lupa kepada sahabatnya, kepada tabiin tabiannya, dan semoga sampai kepada kita selaku umatnya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Selamat pagi yang lagi nonton di pagi hari, selamat siang yang lagi nonton di siang hari, selamat sore yang lagi nonton di sore hari, dan selamat malam yang lagi nonton di malam hari. Hadirin Al-Khairku Channel yang berbahagia, Rasulullah Allah Subhanahu wa taala bersabda, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran. Walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadza ma wa'adana Allahu wa rasuluhu qalu hadza ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqallahu wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Yang artinya wallahu alam bidzalik. Hadirin Al-Khairku Channel yang berbahagia, sudah dijelaskan dalam Quran surat Al-Ahzab bahwa bulan Rabiul Awal adalah bulan yang bersejarah bagi umat manusia. Karena kenapa? Pada tanggal 12 Rabiul Awal tahun gajah telah dilahirkanlah pimpinan manusia, pimpinan umat kita yang merupakan rahmat bagi alam semesta. Beliau adalah pimpinan kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin Al-Khairku Channel yang berbahagia, kenapa di setiap daerah khususnya umat muslim suka ada memperingati Maulid Nabi, syukuran Maulid Nabi? Karena untuk mengingat kelahiran Nabi kita, Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, supaya kita itu mengenang bahwa Maulid Nabi itu untuk kelahiran Nabi kita, Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Hadirin Al-Khairku Channel yang berbahagia, mungkin itu saja yang bisa saya sampaikan. Mohon maaf bila ada kesalahan atau perkataan yang salah, karena saya masih santri, masih belajar. Mohon maaf bila ada kesalahan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah ala salatan wa salaman ala rasulillah la haula wa la quwata illa billah. Pertama-tama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puji dan syukur atas kehadiran Allah Subhanahu wa taala, karena nikmat yang Dia berikan kita bisa berkumpul pada hari ini dan detik ini. Salawat serta salam marilah kita limpah curahkan kepada baginda alam, yakni Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kepada kausadyan yang saya hormati, pada kesempatan kali ini saya akan menjelaskan yaitu Maulid. Apa yang dimaksud Maulid Nabi Muhammad? Maulid Nabi. Maulid Nabi adalah
memperingati hari lahirnya baginda alam yakni Nabi Muhammad SAW. Ada yang tahu kapan Nabi Muhammad lahir? Enggak. Nabi Muhammad lahir pada 12 Rabiul Awal. Ada sedikit cerita tentang Nabi. Nabi Muhammad SAW adalah Nabi terakhir yang memiliki banyak keistimewaan. Salah satunya keistimewaan Nabi Muhammad SAW yaitu beliau sangat mulia. Kemudian akhlak Nabi Muhammad SAW mendapat apresiasi dan pujian dari Allah SWT. Dari kisah ini kita bisa mengambil kesimpulan bahwa manusia itu jadi mulia bukan karena harta yang mereka miliki, tetapi mereka mulia karena akhlak. Ada yang tahu Al-Quran surat berapa dan ayat berapa yang menjelaskan Maulid Nabi? Al-Quran surat Yunus ayat 58. Inilah yang bisa saya sampaikan. Mohon maaf apabila ada kesalahan karena saya masih belajar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Nabi Muhammad SAW adalah Nabi terima yang memiliki banyak kesituan satu dan itarah kasih timbulna Nabi Muhammad SAW adalah akhlak diri yang simpul. Udah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dikit, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu ala rasulillahil mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada amma ba'du. Puja dan puji mari kita ucapkan kepada ilahi Rabbi yang sedang mencari keberkahan Nabi. Mari kita ikuti perilaku Kanjeng Nabi dan yang menciptakan langit dan bumi yaitu ilahi Rabbi. Serta hadirin yang ada di sini jangan ternodai oleh duniawi. Tak lupa kepada ilahi Rabbi yang memberi rezeki sampai saat ini. Tak lupa salawat serta salam kita limpah curahkan pada yakni Nabi Muhammad SAW. Tak lupa pada keluarganya, pada sahabat-sahabatnya, pada tabi'in tabi'atnya, dan semoga sampai pada kita selaku umatnya. Yang saya hormati Bapak Ustadz Yayan yang sudah hadir di tempat ini. Yang saya hormati Arohis sarang Teteh Raisa. Yang saya hormati juga santri wal santriwanti yang saya hormati. Saya akan menyampaikan sedikit tentang Tahun Baru Islam. Dalam memperingati Tahun Baru Islam, ada baiknya kita merenung sejenak bahwa pada tahun 1930 seorang ulama Islam dari Kalimantan Barat yang bernama Syekh Muhammad Basyuni Imron, beliau adalah mufti dari kerajaan Sabbas. Pada tahun itu beliau berkirim surat kepada pemimpin majalah Al-Manar yang terbit di Mesir. Isi suratnya panjang, namun kalau disimpulkan isinya sebagai berikut. Mengapa orang Islam itu mundur sedangkan orang di luar Islam maju? Surat itu dijawab oleh salah seorang staf redaksi
majalah Al-Manar yang bernama Muhammad Syakib Arsalan. Kata beliau, orang Islam itu mundur karena telah meninggalkan pedomannya, yaitu Al-Quran, sedangkan orang yang di luar Islam maju karena mereka telah meninggalkan kitabnya yang sudah usang. Al-Quran adalah kitab suci terakhir yang diturunkan oleh Allah kepada umat manusia melalui Nabi Muhammad SAW untuk dijadikan sebagai pedoman hidup. Petunjuk-petunjuk yang dibawanya pun dapat menyinari seluruh isi alam. Ini baik bagi manusia, hewan, maupun tumbuh-tumbuhan. Allah bersumpah bahwa karena Dia sendiri yang telah menurunkan Al-Quran ke muka bumi ini, maka Dia pula yang memeliharanya sepanjang zaman. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Al-Hijr ayat 9 yang berbunyi, Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafidun. Sesungguhnya kamilah yang menurunkan Al-Quran dan kami pula yang benar-benar memeliharanya. Sekian ceramah dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wal kafa wassalatu wassalamu ala rasulillahi ala rasulillahi Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man wa ala wala alihi wa sahbihi wa man tada amma ba'du. Puja dan puji marilah kita panjatkan pada Allahu Rabbi agar mendapat syafaat dari Nabi, khususnya bagi santri dan santriwati. Tak lupa kita bersyukur agar dijauhi dari sifat kubur dan juga siksa kubur. Amin ya Allah rabbal alamin. Salawat serta salam marilah kita panjatkan pada junjungan alam yakni habibana wa nabiyana wa rasulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak lupa pada keluarganya dan sahabatnya, semoga sampai pada kita selaku umatnya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Tahun baru Islam, bulan Muharram merupakan bulan istimewa karena bulan awal dalam penanggalan Hijriah. Oleh karena itu tidak heran jika bulan ini memiliki banyak keistimewaan. Allah Subhanahu wa taala berfirman, sesungguhnya menurut Allah ialah 12 bulan, sebagaimana dalam ketetapan Allah pada waktu itu Dia menciptakan langit dan bumi, dan di antaranya ada 4 bulan haram. Itulah ketetapan agama yang lurus. Maka janganlah kamu menzalimi dirimu dalam bulan yang 4 itu. Surat At-Taubah ayat 36. Cukup sekian ceramah dari saya. Allahumma afiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin abdillah amma ba'du. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan beribu-ribu nikmat, terutama yang nikmat iman dan Islam. Salawat serta salam semoga tercurah limpahkan ke Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, kepada sahabat-sahabatnya, kepada tabiat-tabiatnya, semoga sampai kepada kita semua selaku umatnya. Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam menggaduhan sifat sabar atau akhlak sabar. Sabar ternyata kuat dalam menghadapi cobaan yang diberikan Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita. Sabar bisa juga diartikan ternyata menghadapi cobaan atau musibah. Ayat di dalam hadis nyata sabru diaun nuhartosna, bersabar adalah cahaya. Sabar nyata akhlak terpuji, meskipun sederhana atau tampak mudah tapi sulit diterapkan atau dipraktekkan dalam kehidupan sehari-hari. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan syukranillah Sayyidina Abdullah amma ba'du. Pertama-tama yang paling utama, marilah kita panjatkan puja-puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan beribu-ribu nikmat, ya nikmat iman dan Islam. Tak lupa salawat serta salam kepada baginda alam, yakni bana wa nabiyana wa rasulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin Al-Khairul Channel yang lagi berbahagia. Di sini saya akan menjelaskan tentang akhlak Kanjeng Nabi, yaitu sabar. Sabar adalah akhlak Kanjeng Nabi yang terjemahan yang akhlak Kanjeng Nabi Muhammad SAW, meskipun sederhana dan mudah, tetapi sederhana sulit untuk diterapkan dan diterampilkan dalam hidup sehari-hari. Sabar termasuk salah satu yang diperintahkan Allah Subhanahu wa taala sebagai maha firman-Nya dalam Al-Qur'an surat Al-Luqman yang berjudul A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa asbir ma'alu asbab wa asbir ala ma asabaka. Artinya sabar adalah untuk menguji kita. Sekian ceramah dari Abdi. Kopi pahit jangan diminum. Saya pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa muftada amma ba'du. Pertami-tami hayu orang sami-sami panjatkeun puji miwah syukur ka Allah Subhanahu wa taala anu dimana tos maparinan nikmat awal, nikmat sehat sareng nikmat pangageng-agengna nyaeta nikmat iman sareng Islam. Tahilap salawat sinarang salam hayu urang limpah curakeun ka junjunan alam Nabi orang sadaya nyaeta habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu kusim kuring lipi kahormat pembimbing muhadarahat, anu kusim kuring lipi kahormat Roisah sareng teh Roisah oge santriwati anu kusim kuring dipimbagakeun. Hadirin rahimakumullah. Dina kesempatan ieu sim kuring piwajang nepikeun hiji judul nyontohan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai dampak negatif media sosial. Media sosial kawa dua sesi. Bisa oge pangaruh positif, bisa oge sabalikna. Media sosial hese pisan dipantauna dina kalangan remaja. Akses gampang kana status anu jadi kaulinan buta waktu lami. Jadi nyepelekeun kana ibadah judi online sabada jeung sabadana. Tapi dina hiji sesi pemakaian media sosial boga pangaruh positif seueur ustad-ustad anu nyiptakeun isi pengajaran, dokter anu nyiptakeun isi pendidikan, oge kreator anu
ngadamel video hiburan dakwah. Hadirin rahimakumullah, ngalewatan momen muludan ieu hayu urang nguatkeun iman silarang takwa, sabab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salila hirupna ngajaga ucapan sareng lampahna tina hal anu dibenci ku Allah Subhanahu wa taala. Dina seperti Quran surah Al-Ahzab ayat 21 anu hartosna sesungguhnya telah ada pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suri tauladan yang baik bagimu. Oge orang-orang anu berharap rahmat Allah dan kedatangan hari kiamat dan tidak lupa mengingat Allah Subhanahu wa taala. Pikeun keur remaja ulah ngagadekeun ibadah anu sabab hoyong viral tren sareng jeung tong nepi ka leungit rasa ka era sareng jati diri urang. Jadikeun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam panutan hiji-hijina dina ngalaksanakeun hiji rupa sangkan menang kabagjaan hirup di dunia sareng di akhirat. Sakitu anu dipihatur kusim kuring sabadaya kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala rasulillahi Mustafa wa ala alihi wa sahbihi. Oleh mani tada amma ba'du. Pertama-tama mari kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang ini telah memberikan nikmat, salah satunya nikmat iman dan Islam. Salawat berserta salam mari kita panjatkan puji dan syukur. Mari kita limpah curahkan kehadirat, mari kita limpah curahkan kepada baginda alam yakni Habibana wa Nabiyana wa Rasulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, kepada sahabatnya, kepada tabiin tabiatnya, dan semoga sampai kepada kita selaku umatnya. Yang saya hormati Bapak Ustadz Yayan dan saya hormati Roisah, tidak lupa juga yang saya hormati santri wal santriah. Di sini saya akan berceramah tentang tahun baru Islam, bulan Muharram. Bulan Muharram merupakan bulan yang istimewa karena menjadi bulan awal dalam sistem penggalaan hijrah. Oleh karena itu tidak haram. Tidak heran jika bulan ini memiliki keistimewaan. Allah berfirman, sesungguhnya jumlah bukan menurut Allah, bulan menurut Allah ialah 12 bulan sebagaimana dalam ketetapan Allah. Allah pada waktu dia menciptakan langit dan bumi. Di antaranya ada 4 bulan haram
itulah ketetapan agama yang lurus. Maka janganlah kamu menzalimi dirimu, bukan yang empat itu. Surat Al-Taubah ayat 30. Jumhur ulama mengungkapkan bahwa bulan Muharram merupakan bulan paling mulia nomor 2 setelah Ramadan. Sebab Allah Subhanahu wa taala membuka awal tahun dengan bulan Muharram dan menjadikan akhir tahun dengan bulan Zulhijjah. Sekian ceramah dari saya. Mohon maaf apabila ada kesalahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala rasulihil mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa manih tada amma ba'du. Pertami-tami tinu paling utami hayu orang sami-sami panjatkeun puji miwah syukur ka Allah Subhanahu wa taala anu mana tos mamparinan nikmat ka urang sadaya ti awal nikmat sehat dugi ka nikmat pangageng-agengna nyatana nikmat iman dan Islam. Teu hilap sholawat miwah salam mugia tetap tercurah limpahkeun ka junjunan alam nyatana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teu hilap ka para keluargina, para sahabatna, oge mudah-mudahan dugi ka urang sadaya selaku umat mantenna. Amin ya rabbal alamin. Anu kusing kuring dipi kahormat Bapak Ustadz Yayan, oge anu di kusing kuring dipi kahormat Aa Rois sareng Teteh Rois. Teu hilap anu kusing kuring dipi hormat santri miwah santriah. Hadirin rahimakumullah, dina kesempatan ieu sing kuring bari sumpingkeun hiji judul nyaeta piwejang nyonto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyaring dampak negatif media sosial. Media sosial teh kawas dua sisi koin, bisa boga pengaruh positif tapi bisa oge sebaliknya. Pemakaian media sosial tantos hese pisan dipantauna bil khusus di kalawan remaja. Tapi di hiji sisi pemakaian media sosial oge boga pengaruh positif. Seueur ustad-ustad anu nyiptakeun eusi pengajaran, dokter anu nyiptakeun eusi pendidikan, seueur oge konten kreator anu ngadamel video hiburan, dakwah sareng kegiatan positif lainna. Hadirin rahimakumullah, hayu urang nguatkeun iman sareng takwa dina momen Maulid Nabi ieu ku cara nyonto Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabab salilahirupna salawasna ngajaga ucapan jeung lampahna tina hal-hal anu dibenci ku Allah, seperti dina Quran surat Al-Ahzab ayat 21 anu hartosna sungguh telah ada pada diri Rasulullah itu suri teladan yang baik bagimu, yaitu bagi orang yang mengharap rahmat Allah dan kedatangan hari kiamat dan yang banyak mengingat Allah. Hadirin rahimakumullah, jadikeun Nabi Muhammad SAW sebagai hiji-hijina panutan dina ngalaksanakeun kahirupan sakeun meunang kabagjaan hirup di dunia jeung di akhirat. Sakitu anu kapihatur hapunten tinu samudaya kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Pertama-tama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puji dan syukur atas kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberi kita beribu-ribu nikmat dan salah satunya nikmat iman dan Islam. Tidak lupa sholawat serta salam mari kita limpah curahkan kepada junjunan alam, yakni Habibana wa Nabiyana wa Rasulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada kesempatan hari ini saya akan berceramah tentang hari tahun baru Islam. Para jemaah yang berbahagia, alhamdulillah kita akan menginjakan kaki pada bulan Muharram dalam keadaan sehat dan walafiat.
Bulan Muharram merupakan bulan yang istimewa karena menjadi bulan awal dalam sistem penggalaan hijrah. Oleh karena itu tidak heran jika bulan ini penuh dengan keistimewaan. Allah berfirman, sesungguhnya jumlah bulan menurut Allah ialah 12 bulan sebagaimana dalam ketetapan Allah pada waktu Dia menciptakan langit dan bumi. Di antaranya ada 4 bulan yang haram. Itulah ketetapan agama yang lurus. Maka janganlah kamu menzolimi dirimu di dalam 4 bulan tersebut. Jumhur ulama mengungkapkan bahwa bulan Muharram merupakan bulan yang paling mulia nomor 2 setelah bulan Ramadan. Sebab Allah Subhanahu wa taala membuka awal tahun dengan bulan Muharram dan menjadikan akhir tahun dengan bulan Dzulhijjah. Dalam menyambut bulan yang istimewa ini hendaknya kita lebih rajin dalam menjalankan ibadah dan saling tolong menolong dalam sesama. Semoga kehadiran awal tahun baru Islam ini membawakan hidayah bagi kita semua. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wal kafa wassalatu wassalamu ala rasulillah mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa manih tada amma ba'du. Pertama-tama yang paling utami hayu orang sami-sami panjatkan puji miwah syukur ke Allah Subhanahu wa taala anu mana tos mamparina nikmat ka orang sadaya. Ti awal nikmat saat dugi ka nikmat pangagungna nyatana nikmat iman dan Islam. Teu hilap salawat miwah salam mugi tetep terculah limpahkeun ka junjunan alam nyatakan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kepada wargina para sahabatna mudah-mudahan dugi ka orang selaku umatna. Isim kuring kahormat para paustadayan oge musim kuring kahormat Arois sareng teh Roisah teu hilap musim kuring dipihormat santri miwah santriah. Hadirin rahimakumullah, di kempatan ieu sim kuring bari sumbi hiji judul nyaeta pieujeung nyonto Rasulullah nyaring dampak negatif media sosial. Media sosial kawas dua sisi koin, bisa boga pengaruh positif tapi bisa oge sabalikna. Pemakaian media sosial pantos hese pisan dipantau bil khusus di kalang remaja. Waktu lami ngampaukeun ibadah jadi online jadi sajaban. Tadi hiji sisi pembukaan media sosial bagi pengaruh positif seueur ustad anu nyiptakeun isi pangajaran, dokter anu nyiptakeun isi pendidikan, sareng oge konten kreator anu ngadamel video hiburan, dakwah sareng kegiatan positif lainna. Hadirin rahimakumullah, nuhunkeun iman sareng takwa ku cara nuhunkeun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabab salillah hirupna salawah salana ngajaga ucapan jeung lampah tina hal-hal anu dibenci ku Allah seperti dina Quran surah Al-Ahzab ayat 21 anu hartosna sungguh telah ada pada di Rasulullah itu suri atau teladan yang baik bagimu, yaitu bagi orang yang mengharap rahmat Allah dan ketantangan hari kiamat dan yang banyak mengingat Allah. Hadirin rahimakumullah, jadikan Nabi Muhammad sallallahu sebagai hiji-hiji panutan melaksanakan kehidupan sangkan menang kebanggaan hirup di dunia jeung akhirat. Panutup sakitu dipaki hatur hampunten semudah kalepatan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.